waktu Kangjeng Nabi Muhammad SAW sholat anjeunna di Baitullah dekat Ka'bah di dieu. Abu Jahal ningali cek Abu Jahal bari ngajabret ka Kangjeng Nabi Muhammad nya. Kapedol ka Kangjeng Muhammad, alam anhaka an hada. Alam anhaka an hada. Alam anhaka an hada. Muhammad, berapa kali kaulah menyaran anjeun mencegah anjeun salat di ieu tempat? Berapa kali kaulah mencegah anjeun salat di ieu tempat? Marah Abu Jahal. Wallahi innaka la ta'lam. Anjeun tahu bahwa teu aya di kaum Quraisy orang anu paling banyak pengikut syariat di kaula. Cek Abu Jahal. Nah, cuman Abu Jahal teu berani ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, tidinya turun ayat Allah Subhanahu wa taala, ara'aital ladzi yanha ara'aital ladzi yanha abdan idza shalla. Alladzi yanha Abu Jahal. Abdan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ara'aital ladzi yanha abdan idza shalla. Eta diturunkeun ayat eta usaha ku Allah Subhanahu wa taala ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menghibur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hakadha. Nah, maka penting para hadirin muliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi Al-Qur'an ieu nikmat anu paling istimewa, nikmat anu paling berharga, nikmat anu paling agung nu dipasikeun ku Allah Subhanahu wa taala ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nantungna agama ku Quran. Agama Islam ieu adalah Al-Qur'an padomanan. Maka nikmat anu paling gede itu adalah Al-Qur'an. Layaknya bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu naon? Mengenang nikmatna Al-Qur'an supaya naon? Supaya nancep dina hati urang cinta kana Al-Qur'an. Di bulan Ramadan itu malaikat Jibril alaihi salam sok dongkap ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam penting Ramadan. Nah, maka kumaha? Naon anu dilakukeun malaikat Jibril? Itu malaikat Jibril jeung Kangjeng Nabi Muhammad mudarasatul Qur'an ngadereskan Al-Qur'an. Yakni Kangjeng Nabi Muhammad yaqra'ul Qur'an ala Jibril wa Jibril yaqra'u ala Muhammad. Jadi Kangjeng Nabi Muhammad baca Quran ke malaikat Jibril, Jibril ngaoskeun Quran ka Kangjeng Nabi Muhammad. Yani yang tadarusna. Nah, itu ku para sahabat, para hadirin, ya, masalah mudarasatul Al-Qur'an, ngadares Al-Qur'an itu benar-benar dijaga hatta sampai ke ayeuna. Ku umatna ieu Al-Qur'an dijaga, ku umatna ieu Al-Qur'an didares. Maka penting para bapak, para ibunya, kade urang ulah resot dina Al-Qur'an. Bahkan di kitab At-Tibyan teu sayogia bagi orang muslim, orang mukmin naon? Teu maca Al-Qur'an leuwih ti 3 poe. Kade biman ieu mah nya bau ningali Al-Qur'an teh bulan Ramadan we umur. Ti katakan 17 geus ditutup deui. Kade bukan berarti aya acara nu zuhur itu penutupan baca Al-Qur'an. Al-Qur'an dibaca sampai terus-terusan. Hatta geus tutup buku bulan Ramadan tetap Al-Qur'an kudu dibaca. Paling minimal Al-Qur'an itu dibaca 3 kali sehari. Itu paling maksimal ya. Paling maksimal Al-Qur'an dibaca 3 kali sehari. Lamun cara jelema 3 poe teu maca Al-Qur'an faqad hajarul Qur'an, berarti mana geus ngajauhkeun dirina tina Al-Qur'an. Lamun cara jelema geus ngajauhkeun dirina tina Al-Qur'an, maka kumaha? Berarti seakan-akan ngajauhkeun iman, ngajauhkeun agama tina hatena. Maka yang penting para bapak, para ibunya, Al-Qur'an babaca ku urang. Lamun teu kuat urang sajud, atuh lamun urang kuat sajud setiap hari. Lamun urang teu kuat sajud atuh setengah juz. Lamun teu kuat setengah juz atuh 100 ayat. Lamun urang teu kuat 100 ayat atuh 3 ayat. Lamun teu kuat 3 ayat urang tetep saayat urang boleh. Apa urang sok baca dina keur salat? Naam. Urang setiap kali salat baca Al-Qur'an. Namun penting para bapak, para ibu, urang kudu boga hataman Al-Qur'an. Kirang bara cara salaf matunya para salafun sholih. Itu Utsman bin Affan anjeunna menghatamkan Al-Qur'an salat 8 kali. Menghatamkan Al-Qur'an dina salat sarokaat itu 8 kali hataman Al-Qur'an. Utsman bin Affan, bayangkeun.
atau sapenting menghatamkan Al-Quran 8 kali. Tak kurang kade ulah dipikir ku akal, pikir ku naon, pikir ku iman, tarima ku iman. Naon sababna? Sebab lamun cara jelma nya geus dirizki yang layak kana Al-Quran, maka ku Allah dirizkian toyul kiroah. Non toyul kiroah itu jadi dilipatkeun babacaan normal tapi akhirnya bisa sampai kaki itu para hadirin. Al-Imam Syafi'i radhiyallahu anhu itu setiap kali bulan Ramadan dina salat tarawih anjeunna hatam 2 kali khataman Al-Qur'an. Awana sakali hatam, sawengi sahataman Al-Qur'an. Tapi kadieuna Imam Syafi'i itu 2 kali hatam Al-Qur'an. Sawengi. Beurang mah teu dietah para hadirin. Ieu teu salat kumpul. Bahkan zaman-zaman salaf aya anu salatna sasolatan saputing anu saroka aya nu sakali hataman Al-Qur'an, aya anu 2 kali hataman Al-Qur'an, aya anu kali 3 kali hataman Al-Qur'an, aya 4 kali, paling seueur 8 kali hataman Al-Qur'an yaitu Utsman bin Affan. Orang anu pertama kali ngumpulkeun Al-Qur'an Utsman bin Affan. Secara mushaf dina mushaf. Nah, Sa'id bin Jubair radhiyallahu anhu itu ajaran menghatamkan Al-Quran antara sholat maghrib jeung isya. Di awal surat Al-Baqarah ketika Qul a'udzu birabbin nas hatam antara maghrib jeung isya. Karomah eta para bapaknya, karomah wali nepi ka kitu. Allah Rabbuna. Mudah-mudahan dan dirizkian resep kana Al-Quran. Maka bulan Ramadan itu syahrul Quran, bulan Al-Quran. Itu Imam Malik ibn Anas radhiyallahu anhu di mana datang bulan Ramadan geus teu ngajar teu ngawurung santri teu macakeun hadis teu naon geus pokona mah di majelisna dari satu awal bulan Ramadan tanggal 1 bulan Ramadan sampai akhir bulan Ramadan anjeunna baca Quran. Wallahu alam duka sabaraha kali hataman Al-Qur'an anjeunna. Take di mana bulan Syawal baru anjeunna ngabuka di pangaosan. Dan itu para salaf seperti itu. Jadi bulan Ramadan tentos teu aya pangaosan, teu aya bacaan hadis, teu aya naon-naon. Nu aya naon? Qiraatul mushaf, baca Quran. Umawi para bapak, para ibunya, ieu Al-Qur'an di zaman salaf itu luar biasa. Luar biasa. Makanya zaman kampung itu cek Abdullah bin Mas'ud, ya, kami ini aya di zaman anu sulit baca Quran, sulit menghafal Al-Qur'an, tapi gampang mengamalkan Al-Quran. Kayak di akhir zaman bakal kapangi hiji waktu hiji zaman anu babari menghafal Al-Quran tapi sulit ngamalkan Al-Quran. Makanya zaman kapungkur usia 6 tahun 7 tahun geus hatam Al-Quran, geus menghafal Al-Quran. Imam Syafi'i usia 7 tahun geus hafal Al-Quran. Ahmad bin Hanbal usia 6 tahun 7 tahun geus hafal Al-Quran. Jadi lamun cara usia paling can hafal Quran aib zaman kapungkur mah para hadirin. Aib. Allah Rabbuna ta'ala. Subhanallah tabarakallah. Quran dibaca bulan Ramadan muncul. Aya para hadirin. Kudu aya bacaan Quran. Abi mah osok maca Yasin teu sabios. Maca Yasin unggul, maca Tabarok unggul, penting maca Al-Quran. Ya. Ayah sahabat zaman kampung itu lamun cara sholat Qul huwallahu ahad we. Pokoknya mah baca surat beres Fatihah, rek baca surat Taubah, baca Qul huwallahu ahad. Manehna jadi imam di Masjid Kuba. Eta sahabat. Aya nya maklum masyarakat sahabat anu meminta nu komen cek sahabat atuh anjeun teh tong baca wae Qul huwallahu ahad. Tong baca Qul huwallahu ahad wae. Kali-kali aku baca ku sejen atuh. Cek saha geus tong dibaca Qul huwallahu ahad. Mereka baca surat ku sejen teh tong kudu dimitian Qul huwallahu ahad. Nah cek eta sahabat kieu, oh lamun cara kaula ditahan bicara kudu bicara tidak baca Qul huwallahu ahad kaula geus moal jadi imam deui. Akhirnya kelakuan si imam dilaporkan ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah itu si bulan dan tiap kali
baca dong tiap kali beres baca Fatihah rek maca surat naon baik pasti dimitian qul huwallahu ahad. Dan itu sangat memberatkan kepada kami cek makmum-makmumna. Akhirnya kumaha dipanggil ku Rasul sallallahu alaihi wasallam kadieu. Mah naon pangarahan anjeun setiap kali anjeun beres baca Fatihah sebelum baca Quran naon sebelum baca surat naon baik anjeun sok mamitian ku baca qul huwallahu ahad. Cek eta sahabat, ya Rasulullah inni uhibbuha. Kaulah sangat mencintai surat tersebut. Maka cek Rasul kumaha hubbuka iyyaha adkhalakal jannah. Cinta na anjeun kana surat qul huwallahu ahad itu bisa memasukkan anjeun kana surga. Tama kayu penting ya para bapak para ibu. Baca qul huwallahu ahad terus 3 kali tiap hari rek sare udang sare baca qul huwallahu ahad. Terutama bacaan-bacaan surat-surat ibu bapak namun dibaca bacaan surat-surat anu mana satu kali baca itu seimbang baca seperti Al-Quran. Seperti mana idza jaa nasrullah idza zulzilatil ardu zilzalaha itu wari ti Kangjeng Nabi bacaan tilna maca surat idza zulzilatil ardu zilzalaha atau baca idza jaa nasrullah atau baca qul huwallahu ahad itu seimbang jeung maca seperti Al-Quran. Mudah-mudahan orang jadikan ahli Quran. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Insyaallah para bapak para ibu lamun urang tukang maca Quran ke indung bapak urang bakal dipakaianan mahkota di akhirat. Indung bapak urang anu geus mararaos kusabab urang sok daek maca Quran bakal dipakaianan mahkota diistimewakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sebaik-baiknya jelema itu adalah orang yang membaca Al-Quran, orang yang belajar Al-Quran dan mengajarkan Al-Quran. Makanya para bapak, para ibu ayo ulah penggantina belajar Al-Quran sampai bacaan urang fase, sampai makhraj urang fase. Kade urang ulah gengsi kusab geus kolot, ulah gengsi kusab ulah kaselan, ulah kahalan, kusab boga anak sibuk dan sebagainya. Pokoknya usahakeun bacaan Quran urang ka fase. Naon sababna? Sebab tadi hampura ku Allah Subhanahu wa taala bacaan Quran yang tidak baik tanpa diawali dengan belajar. Hari kitu Pak para hadirin urang geus meunang belajar da kusab lentah urang geus heulas nya. Hese di bebenerna ari meunang diajar mah insyaallah dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Tapi urang Bapak Ibu baca Quran teu bener, teu daek diajar maka moal dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Makana hayo nya ayakeun khusus ngaji Al-Quran, ngaji makhraj, ngaji belajar sifat huruf, belajar makharijul huruf, belajar manna dan sebagainya. Nah, sebab sama qari anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama qari Al-Quran bi ghairi tajwidin fasikon. Sama qari Al-Quran bi ghairi tajwidin fasikon. Itu Kang Tirani mengatakan jalma nu maca Quran tanpa dengan tajwid itu dianggap orang fasik. Waliyadzubillah. Makanya penting para bapak paling penting orang kudu diajar. Ti mimiti urang diajar Fatihah, surat-surat anu pendek kudu dibutuhkeun dina salat. Ayo nya. Tanamkeun kacintaan dina hati urang kana Al-Qur'an. Cinta na hati urang kana Al-Qur'an itu bisa nyalametkeun urang di dunia jeung di akhirat. Bahkan bisa nambahkeun keimanan dina hati urang. Sebab salah satu di antara bikin ziyadatul iman, menambahkan iman itu adalah tilawat Al-Quran, bacaan Al-Quran. Ayo nya ulah dina bulan Ramadan unggul. Simpul kahimbau kepada jamaah ade baca Quran ulah dina bulan Ramadan unggul. Namun bulan Ramadan bulan anu kudu dikhususkeun kanggo bacaan Al-Quran. Yani amal ibadah anu paling terbaik di bulan Ramadan itu adalah bacaan Al-Quran. Disebutnya syahrul Quran. Mudah-mudahan sih kacipratan ku barokahna Al-Quran, kacipratan barokahna bulan Ramadan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Itu Imam Hamzah Az-Zayyat radhiyallahu anhu. Itu anjeunna ya, sepanjang hidup di alam dunia menghatamkan Al-Quran 124.000 kali hataman Al-Quran sepanjang hidupnya. Sehingga para bapak para ibu ketika anjeunna rek wafat itu dicencerikan di keluargana. Maka kumaha cek anjeunna bahai keluarga kaula
anjeun tong naon tong yang cerikan kaula naon sababna sebab kaula ieu sepanjang hidup kaula ieu menghatamkan Al-Qur'an menang 124.000 kali menghatamkan Al-Qur'an. Sampai dia para hadirin, ketika Imam Hamzah salah satu di antara ahli qiraatnya, Imam Hamzah qiraat sama. Itu Imam Hamzah ketika rek di pandian maka kumaha? Itu sawak-awak dohir huruf Al-Qur'an di awakna. Sawak-awak lain menang tulisan dohir di awakna huruf Al-Qur'an. Sehingga kumaha? Sehingga teu wanian jelema nu ngamandian Hamzah teu gawudi. Imam Hamzah. Al-Imam Nafi', Imam Ja'far radhiyallahu anhu ku saking anjeunna ngabulazamah kana Al-Qur'an maka kumaha sehingga anjeunna keluar tina bahan anjeunna aroma anu sangat wangi. Lamun cara anjeunna nyarios keluar aroma anu wangi tidak ku saking naon saking anjeunna itu terlepas baca Al-Qur'an. Subhanallah taala. Tayeu para hadirin salah satu di antara aroma itu didohirkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka ahli baca Qur'an. Pokoknya lamun cara jelma untuk baca Quran ke bakal dihijikeun ku Allah Subhanahu wa taala ma'al kiramil bararah jeung jelma untuk ahli ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Artosnya Allah mudahkan. Makanya para salafun salih itu tidak pernah lepas mereka dari Al-Qur'an meskipun mereka sibuk dengan kasab, sibuk dengan kerja dan sebagainya. Imam Sarius Sakoti radhiyallahu anhu kana lahu dukan. Ajeuna ngabukaan ieu para bapak para ibu ngabukaan toko. Itu ajeuna kumaha di tokona di maca Quran. Lamun aya nu balanja di ladangan, lamun teu anu balanja maca Quran. Itu kadang-kadang ajeuna di tokona satu hari menghatamkan Al-Qur'an. Bayangkeun. Urang mun gawe di toko, boga toko, jaga toko, eueuh nu balanja ngobrol paling ieu. Tawangko geus sian TTS paling. Jadi pakai baca Quran. Imam Sarius Sakoti itu aja gitu. Bukan toko, bukan naon. Lamun aya nu balanja di ladangan, beres kaladangan balik deui kana Al-Qur'an hatta kana yahtimu fi kulli yaum khatmatan wahidah. Sehingga aja menghatamkan setiap hari itu di warungna menghatamkan satu kali hataman Al-Qur'an. Bayangkeun. Orang sibuk dengan usaha, orang sibuk dengan kasab, ya tetap aja naon kudu menghatamkan Al-Qur'an. Allah Rabbul Alamin. Alhamdulillah. Loba kene waktu nu laluan. Loba kene waktu anu kosong. Itu para salaf ibu-ibu yang kabudut bu, ya, zaman salaf. Bari di dapur teh bari maca Quran. Quran teh di dapur teh ini ayat. Di dapur. Kita teh setiap hari lagi itu jeung Quran para salaf zaman kabudut itu. Jadi istilah sibuk ku nyamu, sibuk ku masak, sibuk ku ngurus anak, sibuk ku itu, sibuk ku itu. Di ayat waktu luar mereka sambil baca Quran. Ayeuna disinggit. Singgit itu naon? Penghafal ye hiji desa anu mengeluarkan penghafal Quran terbaik sedunia. Dengan segala kekurangan, dengan segala keprimitifan. Disinggit sulit mereka untuk mendapatkan Al-Quran. Sulit mereka untuk bisa membeli Al-Quran. Kenapa tempatnya miskin? Padang pasir. Buka gerak YouTube-nya Madinah Singgit. Tempat aku benar-benar sulit segala rupa. Kekurangan segala rupa, kekurangan kertas dan sebagainya. Itu budak leutik, Bu. Nah, ngapa Quran teh dina kayu atau dina triplek, dina papan. Itu gugurna ditulis, setiap hari ditulis. Seayat, 2 ayat, 3 ayat, 4 ayat, maka kumaha? Can bakal dihapus sebelum eta surat dihafalkan kumaha. Maka nasi itu mengeluarkan penghafal Quran terbaik sedunia. Padahal keluar di mana? Di tempat anu sangat kekurangan, di tempat anu sangat primitif. Dengan hikmah anu besar. Wah, urang pabalakannya wakaf Quran di mana-mana. Pinuh di masjid wakaf Quran teu dibaca-baca. Allah Rabbul Alamin. Padahal disinggit subhanallah tabarakallah.
tempat padang pasir. Mereka tidak punya tempat, kadang-kadang ya di padang pasir. Mereka sambil baca Quran, sambil menghafal matan-matan kita. Makanya ulama-ulama kalau arti sikit dan ulama-ulama biasa-biasa. Allah Akbar. Nah begitulah para hadirin ya. Diurang dulu ingat kadinya. Ngan urang mah udah sibuknya menghafal Quran atau urang bisa membaca Al-Quran, ngadawangkeun baca Al-Quran kade ya. Ulah pegat sapoe kajen teuing satengah lembar atau saparapat lembar. Kudu dibiasakeun. Urang boga jadwal, boga waktu di mana urang dina waktu tersebut ma Al-Quran babarengan jeung Al-Quran. Fokus jeung Al-Quran. Baik, rek menang lembar, rek menang 2 lembar, rek menang setengah lembar, rek menang saperapat lembar, yang penting orang teu pegat baca. Kantosnya tayeu guna atawa naon salah satu di antara rahasia orang penting kudu naon cenah mengadakan acara seperti ieu supaya naon supaya tergugah hati orang dengan menghafal Al-Qur'an atau dengan membaca Al-Qur'an. Diulah sakadang Quran itu dianggap naonnya dianggap bacaan di dalam waktu khusus loh. Tapi bacaan setiap waktu setiap saat orang perlu kembalikan Al-Quran. Insyaallah para bapak para ibu jelema nu tukang baca Al-Quran bakal dijaga jasadna tina bilakum. Jelema nu tukang ada waktu baca Al-Quran jasadna moal didahar ku bilakum insyaallah bakal diabadikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Itu nya wah seueur riwayat-riwayat jalmi-jalmi anu memang diutuhkeun jasadna usap naon usap aja itu sering teu pernah pegat baca Al-Qur'an. Nah terus salah satu di antara naon ya kejadian peristiwa anu besar anu terjadi di tanggal 17 bulan Ramadan itu adalah perang Badar. Istilah Ghazwatul Badril Kubro, perang Badar Kubro itu awal peperangan anu terjadi kakak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jeung para sahabatna. Dan cerita we nya. Nah, perang Badar itu para hadirin perang yang tidak disengaja. Perang anu tidak disengaja, perang anu tidak ditunggu-tunggu, perang anu tidak terbayang oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi teu kabayang kumanah Nabi Muhammad, ku emutan Nabi Muhammad bakal terjadi perang. Jadi kayaknya awal ceritana. Jadi tanggal di bulan Jumadil awal, bulan Jumadil akhir itu aya kabar bahwa orang Quraisy berangkat ke Mekah Kasam, ya, dengan kafilah anu sangat besar, dikawal ku 40 orang, ya, di kafir Quraisy anu dipimpin ku Abu Sufyan. Nah, berangkat Kasam maksudnya berniaga, dagang, bisnis. Nah, kan dari para sahabat, para bapak, para ibu, ketika mereka hijrah di Mekah ke Madinah, mereka itu meninggalkan hartanya. Jadi hartanya digasap ke orang Quraisy. Jadi kapungkur orang Mekah itu hegwai hijrah, dibiarkan hijrah tapi tenang bawa harta. Itu ke orang Quraisy. Jadi lamun cara jelema anu mikir harta mah teu meunang hijrah. Akhirnya bagaimana? Orang muslimin hijrah ke Madinah tidak membawa harta apapun. Rumahnya digasap ke orang Quraisy, binatangnya digasap ke orang Quraisy, ternaknya digasap ke orang Quraisy. Nah, ke orang Quraisy digolangkeun. Jadi dianggapnya harta ghanimah. Digasap, digolangkeun, dipakai dagang. Nah, itu Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maksudnya mencegah orang Quraisy untuk mengambil harta mereka. Bukan berarti merampas begitu saja, membegal bukan, tapi mengambil harta mereka, harta orang-orang muslim, mau digasap ke orang Quraisy. Nah, Abu Sufyan bersama 40 kafilah berangkat di Mekah Kasam. Akhirnya kumaha Rasul sallallahu alaihi wasallam di bulan Jumadil awal, Jumadil akhir memerintahkan para sahabat, beberapa para sahabat Ali bin Abi Thalib dan sebagainya untuk mencari kabar tentang orang Quraisy. Ali ternyata barang pas sampai ke tempat Abu Sufyan geus kaliwat. Abu Sufyan geus kaliwat. Oh cek Nabi ke tunggu kapan pulang ti Syam ke Mekah. Nah,
Rasul sallallahu alaihi wasallam memerintahkan seorang sahabat untuk naon? Mencari kabar tentang kedatangan orang Syam, orang kafir Quraisy di Syam ke Mekah. Kapan pulangnya? Bas-bas, ya, karena bas-bas. Sahabat itu karena bas-bas. Ternyata bas-bas. Anjeunna mendapat kabar anu kuat bahwa Abu Sufyan jeung kapilah-kapilahna pulang di mana? Pulang di Syam ke Mekah. Akhirnya bas-bas umpat ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan kabar bahwa Abu Sufyan jeung kaumna 40 orang pulang di Syam menuju ke Mekah. Nah, tanggal 12 bulan Ramadan Rasul sallallahu alaihi wasallam memerintahkan mengumpulkan para sahabat untuk menjegal Abu Sufyan. Nah itu lain perang kan Rasul, hanya untuk menjegal Abu Sufyan, mengambil harta yang dibawa oleh Abu Sufyan, karena dalam harta tersebut banyak harta-harta orang muslimin digasak ke orang kafir Quraisy. Akhirnya kumaha para hadirin. Nah maka para sahabat itu terdiri kakang Rasul sallallahu alaihi wasallam cuma 313 orang, cek sebahagian kau 314 orang, cek sebahagian kau 319 orang. Nah, iya. Tanggal 12 berangkatlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke mana? Nah, untuk menjegal kafilah Abu Sufyan sampai ke tempat karena Dzul Asyirah. Nah, ternyata para hadirin ketika sampai kadinya itu Abu Sufyan ya, merasakan anjeunna curiga bahwa anjeunna dijegal ya, mendapatkan penjegalan di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka jauh-jauh kene Abu Sufyan marintahkeun salah seorang orang Abu Sufyan untuk datang ke Mekah meminta bantuan di orang Mekah. Karena harta dibawa ku Abu Sufyan dalam kondisi bahaya, rek dirampas ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya berangkat satu orang utusan Abu Sufyan berangkat ke Mekah untuk meminta perlindungan, meminta pertolongan. Karena harta Abu Sufyan rek dirampas ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keluarlah orang Quraisy kabeh, ya. Pokoknya setiap kabilah Quraisy kayak tiba di Makhzumna, tiba di Jumahna, tiba di Asad, tiba di Nopal, Banu Adi Syamsin. Pokoknya kabeh Banu Zuhroh, sadaya kabilah kafir Quraisy kabeh berangkat. Ya, keluar di Madinah. Bahkan pimpinan tokoh-tokoh Quraisy kabeh keluar. Abu Jahal, Utbah bin Rabi'ah, Syaibah bin Rabi'ah, terus ayeuna naon? Walid bin Utbah, terus ayeuna Nadhr bin Haris, Zam'ah bin Aswad, terus ayeuna naon? Hakim, terus deui pokona mah tokoh-tokoh Quraisy berangkat kabeh keluar kabeh. Pimpinan Quraisy kabeh keluar. Kepala-kepala suku Quraisy kabeh keluar. Namun untuk keluar teh di antarana Khalid bin Walid, Ikrimah bin Abu Jahal, Sofwan bin Umayyah dan sebagainya eta teh keluar. Tahu sababna? Karena takut ada serangan di luar orang Arab kana Quraisy. Karena memang aya perseteruan antara Quraisy jeung Kinana. Jadi aya tokoh-tokoh muda nama disimpan di mana? Disimpan di Mekah. Dan berangkat tokoh-tokoh tua, Abu Sufyan dan sebagainya. Nah, pimpinan umum itu ada Abu Jahal, Amr bin Hisham. Nah, barang ketika sampai geus mendekati Badar. Akhirnya kumaha Abu Sufyan punya ide. Anjeunna naon? Mencari jalan anu sejen, akhirnya salaman tidak jegalan ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, maka kumaha? Utus Abu Sufyan salah seorang supaya berangkat ke mana? Ke orang Mekah, anu keluar di Mekah, bahwa kita pulang lagi ke Mekah karena harta kesalahan tidak cegatan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, orang kafir Quraisy, nah, aya anu mengurungkan, ajeuna kudu berangkat ke Badar. Aya anu tetap bersikeras. Pokoknya macam Abu Jahal, pokoknya mah la narji hatta nagna Badr. Urang ulah baik di Mekah sehingga urang kudu datang heula ka Badar. Cek Abu Jahal kieu urang lamun ayeuna urang salamet belum tentu urang bisa salamet dingke. Kadua kalina, katilu kalina. Pokoknya kieu
Ayeuna mah urang ulah baik deui ka Mekah sehingga urang-urang datang ka mana? Datang ka Badar. Jadi Muhammad kudu diberi pelajaran. Ulah sampai Muhammad sakali deui berani deui pegat harta kami. Cik Abu Jahal. Nu saja balik deui Bani Zuhro ti urang seorang balik deui. Nah, Utbah bin Rabi'ah memerintahkan ka para anak buahnya untuk pulang lagi. Tapi tetap Abu Jahal bersikeras berangkat ke Badar. Akhirnya kumaha? Abu Jahal ya, 1000 pasukan di kafir Quraisy berangkat ke Badar. Nabi Muhammad 313 orang berangkat ke Badar. Cek Nabi Muhammad, urang ulah kapi heulaan ka Badar. Kan di Badar aya cai. Di aya talaga di Badar. Nah, orang mah kunci perang naon? Kudu bisa menguasai tempat, menguasai cai. Nah, maka cek Nabi Muhammad, urang ulah kapi heulaan ka Badar. Alhamdulillah ya. Itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama pasukannya sampai datang ke Badar. Nah, Nabi Muhammad ketika mendapatkan kabar bahwa orang kafir Quraisy tetapnya rek nyerang ka Badar, rek datang ke Badar, aku Nabi Muhammad mundur. Nah, Nabi Muhammad akhirnya musyawarah ke para muhajirin, sahabat muhajirin. Cek sahabat muhajirin kumaha? Ya Rasulullah. Ya. Di antara Miqdad bin Aswad. Cek Miqdad bin Aswad kieu, ya Rasulullah, ya. Nah, aku kama qala Banu Israil Musa. Ya Rasulullah, kami kuaring berkata sebagaimana yang dikatakan Banu Israil kepada Nabi Musa. Cek Banu Israil kumaha? Idhab faqatila. Idhab warbuka faqatila innaha huna qaidun. Hai Musa, nu anjeun berangkat jeung pangeran anjeun perang. Kuring bareng cicing we di dieu. Nah, cek Miqdad bin Aswad, ya Rasulullah, sok anjeun berangkat jeung pangeran anjeun dan kami pun ikut berperang juga. Nah, maka kumaha? Itu Kangjeng Rasul bungahna senengna ketika mendapatkan dukungan tim muhajirin. Ngan Kangjeng Rasul hayang mendapatkan dukungan di Ansor. Cek sahabat Ansor kumaha? Ka'annaka turiduna ya Rasulullah. Seakan-akan kau menginginkan kami ya Rasulullah. Benar cek Rasul. Maka jawaban Sa'ad bin Mu'adz radhiyallahu anhu pada waktu itu Sa'ad masih muda, usianya paling 27 tahun. Ngan Sa'ad bin Mu'adz jadi pimpinan Ansor. Aus jeung Khazraj. Cek Sa'ad bin Mu'adz, ya Rasulullah, inna qad amanna bi, inna qad amanna bi wa saddaqna. Kami geus iman ka anjeun. Kami geus mempercayai ka anjeun. Bahkan kami geus berjanji rek ngajaga anjeun sampai mati. Lamun anjeun menawarkan kami untuk menyelam di lautan, anjeun menyelam, kami pun akan menyelam. Pokoknya ya Rasulullah, sok nahnu ma'aka, nuqatil ma'aka. Kami siap untuk berperang bebarengan dengan anjeun. Itu Kanjeng Rasul ketika mendapatkan dukungan di sahabat Ansor, Rasul gembira. Bayangkan para bapak, para ibu ya sahabat, tidak persiapan alat perang anu sempurna. Menghadapi 3 kali lipat musuh banyaknya. Musuh 3 kali lipat banyaknya daripada golongan muslimin. Musuh 1000 orang, muslimin cuma 300 orang. Tapi tinggal para bapak, para ibu, dengan kekuatan iman, dengan kekuatan cinta ke Allah, dengan kekuatan cinta ke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, belahna para sahabat ke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka berani mengorbankan nyawa demi untuk agama. Mereka berani mengorbankan nyawa demi untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai akhirnya kumaha? Nah, barang pas sampai ke Badar, kabeneran ayah orang tua eta keur ngalacai, langsung ditangkap ya ku Imam Ali bin Abi Thalib. Nah, ketika ditanya saja, nah lu suku Quraisy, kaula ieu tukang naon? Ya, orang yang suka beri minum kepada orang-orang Quraisy. Nah, sampai akhirnya ditangkap, ditanya bukan Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, si kira-kira ai kafir Quraisy bara orang. Tengah jawab, oh pokoknya mah loba. Ari mencit onta sabaraha kali sampoe. Cek eta aki mencit ontanan 10 ekor atau 8 ekor. Oh cek Nabi, oh berarti lamun cara mencit onta 10 ekor per hari, berarti pasukan kafir Quraisy berarti jumlahnya aya 1000 orang. Nah, sebabnya karena 1 ekor onta dimakan ku 100 orang. Akhirnya kumaha? Tidak teras Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempersiapkan. Ngan ari Kanjeng Rasul salah satu di antara nikmat keanehan di Allah Subhanahu wa taala
Kan lah bicara menghadapi musuh sih orang-orang hayang sari pada penting harita isuk perang pentingnya itu para sahabat radhiyallahu anhu diberi nikmat sari anu luar biasa. Wallah, dari sekian nikmat sari diberi hati anu tenang, diberi hati anu genah, teu sieun ku musuh teu kumaha, diberi genah kabeh para sahabat. Sampai akhirnya ngan ari Kangjeng Rasul mah para hadirin, Kangjeng Rasul sapepenting nepi ka subuh teu boboh ngaduan ka Allah Subhanahu wa taala. Tapi ka ngaduan ka Kangjeng Rasul, tapi ka urang sorbana Rasul teu gaos. Nangis Rasul diwengi sampai ka subuh nangis. Meminta pertolongan di Allah Subhanahu wa taala. Dalam kondisi sahabat anu sedikit, sahabat anu dengan persiapan alat perang anu teu sampurna. Teu aya diandalkeun terkecuali pertolongan di Allah Subhanahu wa taala. Maka para hadirin ya. Saat geus mendakem orang-orang kafir Quraisy geus deukeut ka Badar, akhirnya kafir Quraisy memerintahkan salah satu di antaranya untuk mengecek berapa banyak pasukan Muhammad. Nah, di piwarang saha? Di piwarang itu adalah Umair bin Wahab al-Jumahi. Umair bin Wahab naik ke gunung. Nah, terus aja tika jauhan ngintip berapa orang pasukan Muhammad. Nah, ternyata dihitung Wahab tika jauhan di Umair cuma ada 300 orang. Cek Umair bin Wahab, ya, jumlah orang muslimin teu leuwih ti 300 orang. Wah, moal leuwih ti 300 orang. Tapi innal balaya tahmilul manaya. Tapi melihat naon? Tapi Umar bin Wahab di kajauhan melihat ketangguhan para sahabat, melihat keyakinan para sahabat, melihat kemantapan para sahabat. Itu Umar bin Wahab naon? Itu ajeuna menganggap bahwa siut, mana siut manten di awana ken. Sebab ningali kesungguhan para sahabat dalam membela Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai akhirnya kumaha. Nah, ketika sampai ka Badar itu ayat awal pertama itu ayat salah seorang orang kafir Quraisy karena Haris bin Aswad. Mainan sumpah demi Allah pokoknya mah kaulah ieu bakal pangeulana nginum cai dibayang di Badar. Enak langsung lompat, ya di kafir musuh lompat, maksudnya datang karena cai rek jumponan sumpah naksa mena sumpah rek minum air di Badar. Barang sampaikan dia langsung dihadang Hamzah bin Abdul Muthalib dihantam maut manehana. Nah, Torojo langsung datang tiluah ke gedung Quraisy, mana hiji Utbah, Syaibah bin Rabi'ah, Walid bin Mughirah. Minta naon? Minta perang tanding. Muhammad akhirnya akfa'ana min qaumina. Torojo sahabat Haris bin Afro bin Muawid, Auf bin Muawid, Mu'ad bin Muawid, kasih jadi salah satu di antara sahabat Ansor maju ke depan. Nah, hari Utbah bin Rabi'ah, Muhammad kulimat butuh orang saja. Kulimat butuh lawan anu sebanding, tapi di antara kaum kami Quraisy deui lawan. Teu hayang daerah orang Ansor. Ayeuna cek Rasul ieu, kum ya Ali, kum ya Hamzah, kum ya Ubaidah. Ubaidah maju, Ali maju, Hamzah maju keluar. Menghadap saha? Menghadap ke keluar jago muslim. Nah, cek Utbah ketika menghadap Hamzah, Ali, jeung Ubaidah, akfa'ul kiram. Nah, ini adalah lawan yang sebanding yang mulia. Akhirnya Utbah ngalawan Ubaidah, Ali ngalawan Walid. Nah, Hamzah ngalawan Syaibah. Hari Hamzah jeung Syaibah udah itu para gagah aja. Ngan Hamzah lebih gagah, telami Syaibah meninggal. Ya, ditebas ku Hamzah bin Abdul Muthalib. Kaduana Ali telila Walid langsung dihabisi ku Ali bin Abi Thalib. Nah, adapun Ali Ubaidah jeung Utbah pada jago, akhirnya kumaha? Utbah memukul ka Ubaidah memukul ka Utbah. Ngan Ubaidah teu kuat. Akhirnya Ubaidah lumpuh. Nah, maka Ali bin Abi Thalib jeung Hamzah langsung menghadap ka Utbah langsung dihantam ku Hamzah bin Abi Thalib sampai akhirnya meninggal. Nah, terjadi perang para hadirin yang perang anu sangat luar biasa. Rasul memerintahkan kadenya jajaran perang kudu kuat. Itu sahabat yang mengikuti perintah Rasulullah SAW ketika ka'annahu bunyan marsus, seperti bangunan anu sangat kokoh.
Itu para sahabat seperti bangunan anu bersorak. Ayo jajaran para sahabat seperti anu bersorak. Itu cek Kangjeng Nabi ieu kade ulah pegang naon terus panahan. Nah, jadi para sahabat mengandalkan panah. Sampai akhirnya ya Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala memberikan kemantapan di hatina para sahabat sebab Nabi kieu. Ya kaulah menemukan bahwa Utbah bin Rabi'ah maut tadi dia, Syaibah maut tadi dia, terus Walid maut tadi dia, terus Abu Jahal maut tadi dia. Diceritakan ke Kangjeng Nabi setiap di tempat mainnya orang-orang kafir Quraisy, anu 70 orang tak diceritakan ke Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum terjadi perang Badar. Nah akhirnya kumaha terjadi perang anu sengit, tapi Allah Subhanahu wa taala memantapkan hati para sahabat sampai akhirnya orang kafir Quraisy anu sakit dulu pada orang meradang kabur tadi. Sehingga anu terbunuh ya di pimpinan Quraisy itu jumlahnya ayat 70 orang. Anu tertawan tokoh-tokoh Quraisy ayat 70 orang. Sementara para sahabat itu terbunuh hanya 14 orang. Ya, genep di muhajir, 8 di sahabat Ansor. Genep di muhajir, genep deui di Khazraj, 2 di sahabat di Aus. Nah, itulah ya, kemenangan yang didapatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beres perang bubar kabeh ya. Tapi kata orang kafir ya saking sieuna dikejar ke orang muslim, tapi kamu babi buta ka mana-mana kaburna. Tapi alhamdulillah akhirnya Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam nah ieu para hadirin kemenangan perang Badar itu memberikan pengaruh dina hati orang kafir rasa takut bukan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab pikiran orang kafir bakal munah. Pikiran bakal munah. Sebab dianggap remeh jumlah saeutik ya ber 300 orang kurang 1000. Tapi kumaha dengan kecongkahan mereka, kesombongan mereka, Allah Subhanahu wa taala menang. Tapi sebaiknya para sahabat mereka menyaksikan bahwa mual bisa menang di peperangan tanpa pertolongan di Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahnya Allah Subhanahu wa taala memberikan pertolongan ke Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adillah. Allah telah membela aranjeun kabeh wahai para sahabat di perang Badar. Walaqad antum adillah dalam kondisi aranjeun kabeh itu merasa hina, merasa lemah, teu mampu melawan menjadi musuh. Walhamdulillah. Makanya para bapak, para ibu, malam ieu itu adalah malam kemenangan Islam. Malam ieu itu adalah malam nangtungna keimanan di hati para sahabat. Maka nikmat anu luar biasa, nikmat anu gede, mudah-mudahan acara ini dikalidoh ku Allah Subhanahu wa taala. Panitia ya para masyarakat sadayana anu kumpul babarengan bergotong royong nya kumpul papatungan dan sebagainya bisa terwujud dari acara. Mudah-mudahan sehingga jadi bagian yang kita cinta orang ke para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan ieu penting jadi momen anu berkah ya. Aran ke urang di Ramadan ka Ramadan berkahna tetap ngalir amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakitu disipuring walakumulaikum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami ucapkan terima kasih kepada Almarhum Bapak Kiai Haji Ahmad Hidayatullah yang telah berikan tausiah hikmah dari Al-Quran, dan mudah-mudahan apa yang telah disampaikan oleh beliau ada manfaatnya untuk kita semua. Dan inti dari tausiah tersebut yaitu supaya kita bisa lebih mencintai pada kita juga.